Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdu ari sadaya jenis puji anu opat lillahi eta milik Allah. Hamdan kalawan pujian nastaftihu anu nyupri pangbubuka kami bihi ku itu hamdan al khairati kana pirang-pirang kasaya. Ainat lubu tegesna nyupri kami bidzalikal hamdi ku itu pujian al fatha kana muka kendil khairati kana pirang-pirang kasaya. Pujian dina setiap pada melan anu sae ngadoa oge sareng sanes kantenanana ngalangkungan alhamdulillah nabi muji ka Allah mugia eta teh janten pembuka kebaikan segala sesuatu. Wa nusrata jeung kana pitulung ala tahsilil fadilati kana ngahasilkeun pirang-pirang anu unggul an-nafihati pirang-pirang nugraha. Natlubu nyupri kami bidzalika ku itu hamdan punten bidzalikal hamdi ku itu hamdalah ku itu pujian al fatha kana mukakeun lil ataya kana paparin ti Gusti wan nasrota jeung kana pitulung ti Gusti ala tahsiliha kana ngahasilkeunna itu atoya. Wassalatu jeung ari sholawat ay rahmatullahi tegesna rahmatna Allah al makrunatu anu dibarengan bitaqdimi ku ngagungkeun lil anbiya'i ka pirang-pirang para nabi. Numawi urang sholawat sapertos tadi di kawitan dugikeun ka akhir sabaraha hiji sholawat nu kurang diaos, sholawat wa barik, sholawat fatih, sholawat haji, sholawat umroh, sholawat lil anwar, sholawat hajat. Wah seueur pisan teh sholawat sabaraha hiji eta. Seueur pisan nu kurang diaoskeun kade al makrunah bit ta'lim kudu leres-leres dibarengan sejak ngagungkeun ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa mutlaqur rahmati jeung ari mutlaqna rahmah li ghairihim pikeun salian ti anbiya. Wa doa jeung ngadua bi khairin kana kahadean minal ibadi ti pirang-pirang hamba. Wassalamu jeung kasalametan ay tahiyatullahi tegesna kahormatan Allah al-udma anu agung. Wa huwa jeung ari itu salam takdimun eta ngagungkeun lil anbiya'i ka pirang-pirang para nabi kama seperti perkara yuhyi anu ngahormat saha ahaduna salah sahiji urang sadayana doipahu katamuna itu ahad wa tolaba jeung nyuprih Allah al ibadi ka ibadah ka pirang-pirang hamba lidzalika kana itu tahiyatullah disuhungkeun ku Allah urang muji urang ngahormat ka mantenanana ngahormat ka para nabi ngahormat ka para nabi diparentah ku Allah innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shollu 'alaihi wasallimu taslima. Jadi diparentah urang ala sayyidina ka junjunan urang sadayana Muhammadin tegasna Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sayyidil baroyati nu janten pamimpina pirang-pirang makhluk ay raisil makhluqati tegasna pimpinanana pirang-pirang makhluk. Wa ala alihi sareng kakulawargina Kangjeng Nabi ay atba'ihi tegesna ka anu anut ka Kangjeng Nabi alal imani netepan kana kaimanan walau kosotan jeung sanajan tukang maksiat kabagian kene salama umat Kangjeng Nabi mutabaah ka Kangjeng Nabi
ngalakukeun dosa ari iman ka Kangjeng Nabi mah aya keneh peluang kenging syafaat, aya keneh ashabihi jeung ka sahabatna Kangjeng Nabi wahum jeung ari itu sahbihi al mujtami'una bi nabiyina al mujtami'una eta anu narima kumpul kabeh binabiyina sarta nabi urang sadayana Muhammadin tegasna Kangjeng Nabi Muhammad mukminina bari anu ariman kabeh walaulah dotan jeung sanajan sakedeung sahabat teh nami-nami sahabat jalmi nu kantos sasarengan sareng Kangjeng Nabi bari iman ka Kangjeng Nabi sanaos sakedap kantos sasarengan kumpul samajlis umpamana atanapi sasarengan dina naon wae halna sareng Kangjeng Nabi bari iman ka Kangjeng Nabi sanajan sakedap atuh ari babarengan teu iman mah teu bisa disebut sahabat. Al a'immatu anu jadi pirang-pirang imam ail muqtada tegasna nunuturkeun sahabihim itu sahbih fi umuri dini dina pirang-pirang urusan agama asikoti pirang-pirang kapercaya fiha dina umuriddin amma ba'du anapun dina sabadana basmalah hamdalah sholawat sareng salam ai ba'dal basmalati wal hamdalati was sholati was salami fahadihi maka ari ieu nu hadir dina hate ail hadiratu fid dihni tegasna anu hadir fid dihni dina hate saur musannif risalatun eta hiji risalah naon maksudna risalah di dieu kitabun shogirun jiddan tegasna kitab anu alit jidan kalawan kacida ieu kitab teh kitab alit saur musannif teh saur muallif teh kitab teh alit kacida tapi muhimmatun anu penting jadi ulah ningali kandel jeung ipisna jangan melihat buku dari sampulnya tapi lihatlah buku dari isinya ulah katipu jalma kurupakna tapi orang kudu ningali kudu terang kana perilakuna kana hatena da teu saeutik beungeut geulis pika sebeleun teu saeutik beungeut geulis ya, tapi picecereun gitu ya pirudeteun rungkad nu kitu mah ya deui teu saeutik nu garanteng pika sebeleun gitu matak ulah katipuku sampul. Nah, jangan melihat buku dari sampulnya tapi lihat isina. Matak lamun maca buku bisi kamandi mana wae maca buku ulah ditingali wah ieu buku alus ulah katipu. Ulah katipu ku kemasan. Buka heula tingali outline daftar isina tingali oh urang bakal katingali itu buku teh alus kadang-kadang kan katipu peda ibukuna alus jilidna alus diplastikan hargana mahal ayana oge di toko-toko besar wah ieu sigana alus teu bisa gitu kadang aya gular-goler buku teh eueuh jilid-jilidan acan warnana geus koneng sisina oge nya kitu digeus murintil siga keur ngabako siga papir geus murintil tapi pas dibuka mah manfaatna gede ieu ge sami kitab alit tapi penting muhzinatun anu mrihatin lil qulubi kana pirang-pirang hate rota betu nartibkeun kuring ha kana ieu risalah ai hadihi tegasna kana ieu risalah maka sumatin punten ai hadihi tegasna ari ieu risalah maka sumatin eta nu dibagikeun dibagi-bagi ya ieu kitab risalah teh dibagi-bagi eusikna teh babah Mang Idun Mang Alim eusikna ieu kitab teh ala arbaati fusulin
ngabahas karena opat pirang-pirang pasal. Opat pirang-pirang pasal. Ai aprojin tegesna pirang-pirang bagian. Aya opat bagian nu dibahas dina ieu risalah, nu dibahas dina ieu kitab berkaitan masalah fi bayani huquqiz zaujain. Berkaitan jeung masalah kewajiban salaki jeung istri. Nah, wa khatimatin jeung hiji panungtungan. Opat pasal hiji panungtungan. Wahia jeung ari itu khotimah ma eta perkara tudzakar. Nu dicaritakeun itu mali ifadati ma pikeun maedahanna perkara. Jadi khotimatun ieu teh panungtungan ieu teh maedahan kana perkara-perkara nu dibahas dina ieu pasal. Ya ta'allaqu nu cumantel itu mah bil maksudi kana nu dimaksud. Wa kana jeung bukti naon dari kata ta'alluqu itu nu cumantel ta'alluqul lahiki eta cumantelna anu milu bisa biki kana nu ti heula. Wa huwa jeung ari itu lahik at-ta'alluqu eta cumantel min hais si takmili tina sakira-kira nyampurkeun wa ziyadati tawdihi jeung tambahna penjelasan. Manawa pasalna ieu poin-poinna wungkul ke pembahasanana minggu depan. Ieu poin-poinna wungkul tah supaya apal isi kandungan ieu teh 4 poin. Engke dina per poin-poinna teh aya deui materina naon. Jadi jelaskeun heula. Al-faslul awalu ari pasal al-awalu anu kahiji fi bayani huquqiz zauji eta dina mertelakeun pirang-pirang hakna pikeun pamajikan. Al-wajibati anu wajib ala zauji kasalaki. Nomor kahiji hak pamajikan kawajiban salaki. Ieu kawajiban babah, kawajiban Mang Idun, kawajiban Kang Rasid, Kang Wandi, oge kawajiban bapak-bapak, kawajiban calon-calon panganten wungkul lalaki, calon urus. Mana wae kawajibanana teh wahia jeung ari itu huquq zaujati ala zauji husnul usrati eta alus pergaulanana. Artina dina rumah tangga kedah sae kedah harmonis, baik pergaulan nu sifatna bersenggama atana pintu kedah sae. Etika kan kamari bersenggama dibahasnya. Bersenggama teh bab jima, bab belebes nya weswew. Bab nu kamari hiji tah kudu alus pergaulan. Wa mu'natu zaujati nu kaduana nyaeta ngabiayaanana pamajikan. Dua tah wa mahruha tilu mas kawinna itu zaujah wal qasmu jeung kilir pemajikanana 2 3 4. Sing bisa ngatur pamajikan 4 berarti kudu kumaha ye carana ye tinggal saminggu we dibagi 4 kitu lah ya. Misalnya Senin nu kahiji, Salasa nu kadua, Rebo nu katilu, Kamis nu ka 4, Jumat, Sabtu, Minggu berjamaah gitu. Berjamaah ngahiji, satu untuk semua. Ya, kita nu salajengna nade wa ta'limuha kawajiban salaki ngawurukan ka pamajikan. Ngawurukan kana naon? Makana perkara tahtajun mikabutuh si jaoj ilaihi kana itu ma si jaojah punten tahtajun mikabutuh si jaojah ilaihi kana itu ma min purudil ibadati tina pirang-pirang kaparduan pirang-pirang ibadah wasunaniha jeung pirang-pirang pasunatana ibadah walau ghairu muakkadatin sanajan teu sunat muakkad. Kawajiban salaki ngajarkeun kana pirang-pirang kaparduan ibadah jeung pasunatan ibadah nu sifatna wajib dina ibadah jeung nu sunat wajib diurukan ku salaki
timbul pertanyaan kumaha abdi da terang abdi marumaos teu ngartos kana urusan agama titah ngaji supaya apal. Jadi lamun ayeuna Kang Rosid miwarang kanu janten bojo ajengan Idris miwarang kanu janten bojona ya ajengan Idris miwarang kanu janten bojona nyai nah gitunya atawa mah wayah ayeuna ngaosnya apa hoream bapak kewajiban bapak tinggal urukan ka mama ngan bapak rumah sate bisa nya bapak marek gawe tah ieu aya madrasah ieu masjid jig ngaji ka itu wajib eta teh da hakikatna kewajiban mah lain kaajenganana tapi kan jadi salakina salaki teu mampu titipkeun lin ibarat ngadidik budak kewajiban indung jeung bapana teu mampu nya titipkeun siga kitu wajib dah wajib sanajan pasunatan lain pasunatan anu muakad. Pokoknya manaon wae ibadah nu wajib nu sunat wajib diajarkeun ku salaki. Wa mimma jeung tina perkara ya ta'alluqu anu cumantel itu mah bil haidi kana haid. Bejaan deui ajarkeun deui ilmu-ilmu tentang bab haid. Karena bab haid itu penting. Tuh awewe paling rentang tina bab haid. Paling rentang pisan tina bab haid teh. Sok masih kene ngitungna kana sapoe sapeuting saminggu jeung 14 poe jeung 2 minggu gitu tapi teu dihetang kaluarna cai head 24 jam tah mun qati'an jeung muttasilan dipastikeun sampai sapeuting terus we sampai sapeuting teh ngocor we ngagayer non stop aya dinu terpisah-pisah pasti antara saminggu jeung 14 hari eta karena terpisah-pisah. Min wujubi ta'at wa min wujubi ta'atihi jeung nu jadi salaki ngajarkeun tina perkara nu wajib taat tanpa majikan kanu jadi salaki min wujubi ta'atihi jeung tina wajib pirang-pirang kewajiban taatna ka salaki pimadina perkara laisa nu lain itu mah bimaksiatin eta maksiat. Jadi wajib ngawurukan pamajikan tentang pamajikan taat kanu jadi salaki mamah teh kudu taat ka bapak itu teh kudu diwartosan lantaran bapak imam mamah makmum masih laku bagian nuturkeun ka saha ka imam teu bisa miheulaan imam ya di kewajiban salaki tah hiji ngaluskeun kana pergaulan dua ngabiayaan pamajikan terus mas kawinan pamajikan terus kilir kanu jadi pamajikan terus ngawurukan pamajikan tentang ibadah-ibadah anu fardu jeung ibadah-ibadah anu sunnah terus ngawurukan tentang nu berkaitan jeung head bisi teu apalun pamajikan bab head bejaan cenah abi teu apal tuh ngaji ka itu tanyakeun ka ditu anterkeun atawa kurang jujurkeun titah kurang lajengna ngawurukan kanu jadi pamajikan tina perkara nu wajib taatna kanu jadi salaki eta kewajiban salaki teh kumaha engke detailna tah engke dibahas detailna teh ieu mah poin-poinna heula Al-Faslu Sani ari pasanu kadua pibayani hukuki zauji eta tetep dina ngajelaskeun pirang-pirang hakna pikeun salaki al-wajibati an wajib ala zaujati ka pamajikan tah ieu kewajiban awewe sok awewe nah kupingkeun eta ambewe mau pingkeun wahya jeung ari itu hukukuz zauj ala zaujati hiji kewajiban pamajikan kewajiban awe taatuz zauji eta taat kanu jadi salaki fi ghairi masyiatin dina salianti maksiat awas taat ka salaki wani-wani awewe ngalawan kanu jadi salaki rungkad sia tah rengkas nu kitu mah toman teuing macem eta
salaki gitu. Mun aya pamajikan wani ka salaki. Mentak lamun pamajikan wani ngalawan ka salaki geus dosa we eta mah. 2. Wa husnul muasyarati alusna campur gaul jeung nu jadi jeung nu jadi salaki. 3. Wa taslimu nafsiha masrahkeun dirina sepenuhna untuk suami. Wa taslimu nafsiha masrahkeun dirina itu zaujah ilaihi ka zauj pasrahkeun. Wa mulazamatul baiti jeung cicing di imah ngajedog meunang kaluar salagi eueuh hiji nu jadi salaki. Kewajiban pamajikan cicing maneh si Depina isu kawin nya jeung Kang Ajengan Idris kawin min ya Allah banget duana atuh baralemnya katanya ana baralem geus waktu hayang teh bingung papal barareuh ping-ping teh ciwit-ciwit lutung cicing naon cicing di imah. Wasianatun nafsiha ngajaga dirina itu zaujah kahade ulah wani-wani ulin jeung lalaki nu lain min antutia tinayen nincakeun itu zaujah pirosau kana amparanana zauj goirohu kasalianti itu zauj wani-wani ngamparkeun amparan pikeun lalaki batur. Tah goblok banget eta. Wal ihtijabu jeung narima ngahalang an ru'yati ajnabiyin tina paningalina lalaki deungeun-deungeun awas. Lisaiin pikeun hiji perkara min badaniha tina badana zaujah walau wajhaha jeung sanajan eta tina wajahna itu zaujah. Wa kafaiha jeung dua leungeunna itu zaujah. Mas sami irin nadru karna ari ningali ilaihima kana wajhaha wa kafaiha haramun eta haram walau ma antifa isyahwati sanajan teu aya syahwat wal fitnati jeung fitnah. Wa tarku mutalabatiha jeung ninggalkeun nyuprihna zaujah lahu ka zauj bima kana perkara pauqol hajati nu anu saluhureun pangabutuhna walau alimat jeung sanajan apal zaujah qadaratahu kana kamampuanana zauj alaihi kana itu ma. Wa ta'fufuha jeung ngariksana zaujah antana wulima tina ngarawatna perkara yaksabu anu migawe zaujha kana itu ma minal malil harami tina harta nu haram wa adamu kadbiha jeung teu bohongna itu zaujah ala haidiha kana hedna zaujah naonana wujudan ayana wan kito anjeng pegatna. Pasal nu kaduan mungkin dibahas teh materina naon wae tentang kewajiban nu jadi istri hakna salaki. Naon wae hiji taat ka salaki hiji. 2 kudu alus pergaulan jeung nu jadi salaki. 3 masrahkeun sapenuhna eta diri awewe ka nu jadi salaki. 4 menjedog di imah ya menjedog. Nomor kalimana ngaraksa dirina terus nanti ulah ningali kalalaki anu sejen anu lain mahramna ajnabi teh. Terus ulah barang penta kasalaki nu sakira salaki teu mampu. Ulah barang penta kasalaki sakira-kira salaki teu mampu. Tuluy ngajaga ngariksa kana pakasaban salaki tina barang nu haram. Awewe beja tanya, "Bapak ieu keng artos di mana?"
Iya tina ngadu muncang. Bapak kenging artos ya tina ngadu muncang. Oh bapak artos tina ngadu muncang. Tos ya pak. Upami ieu bapak kenging artos tina ngadu muncang simpen deui. Ulah dipasikeun ka mama. Mama tinggal di arti artos teh ageng. Bapak laras alhamdulillah eta teh artos ageng. Tapi sakira-kira bapak kana pakahan kudu jalan nu haram mah. Nanaonan apa artinya mama? Duh. Keren tah eta. Abdi mah teu butuh ku harta anu badag tina ladang barang nu haram, mending keneh harta badag tina barang nu halal. Syukur-syukur gitunya. Gitu. Eta wijakeun gitu. Ya. Eta awewe. Anjeun ulah sok neangan lalaki paribasa nu geus mapan atawa anu usahana berdasi dan lain sebagainya. Nu penting halal. Lebih baik kotor pakaian mencari barang yang halal, tapi berpakaian rapi dan bersih hanya mencari barang yang haram. Sanajan didasi, sapatu lecir, golep serepet jair, geus we geus karena bea karep, ari neangan barang haram mah hina. Lebih baik baju kotor gitu, tapi neangan barang anu halal daripada berpakaian rapi hanya memanipulasi we ka batur ketinggali gaya. Padahal mah mau gaweana teh korupsi. Terus naon deui? Jujur kanu jadi salaki antara head jeung teu head. Maksudna beja ka salaki teh mah jig nu ngaos Quran, duh Pak, bi teh nuju head padahal henteu. Jujur. Gawe jujur. Eta kayak dibahas panjang lebar. Pasal kasabar eta? Keduanya. Al-faslu salisu ari pasal anu katilu. Fi bayani fadli sholatil mar'ati eta tetep dina ngajelaskeun kautamaan salat awewe. Fi baitiha di imahna itu mar'ah au fi annaha punten. Fi baitiha di imana itu mar'ah. Ngabahas ieu ya. Awewe leuwih hade salat di imah. Timbul pertanyaan eta santing anu dimarahcin lantaran santri mah imahna pasantren. Kade teh lantaran santri mah imahna pasantren. Kan santri mah imahna pasantren. Kulantaran mah santren di Al-Mutariyah berarti imahna kobong. Tempatna di masjid. Lamun ayeuna kudu ka imah mah atuh karunya meureun ega balik heula ka imahna tuh. Ke Sukaraja merangkat heula santri ka ditu. Yang ti urang Cipari mangkat ka Cipari balik deui. Imahna santri mah di mana? Di kobong di pasantren. Di pasantren aya tempatna, tempat salatna dan lain sebagainya. Yang geus di dinya. Jadinya santri mah pamajikan orang di imah saena. Kecuali waktu-waktu tertentu anu memang dianjurkan dan diperuntukkan berjamaah, ya, naon seperti sholat Idul Fitri dan sekalipun berjamaah di masjid, yang geus ka masjid, ulah minculak sorangan, baru loho cenah teh awe ngan kamar masjid, urang di imah, ulah gitu kagalibanan ada teu salah, atuh masing di masjid oge ngan kautamaanana. Leuwihna meureun aya di imah biasana sok sorangan datang ka masjid jadi berjamaah. Jadi sanajan unggulna alusna di imah aya pelebah ka masjid jadi berjamaah mah akure urang menang kaunggulan tina berjamaahna ngan teu menang kaunggulan dina tempatna. Jadi tinggal bagi-bagi kitu we urang nyokot salah sahijina. Oh. Lajang wa fi annaha jeung dina sanyana itu sholatil mar'ah ay sholatal mar'ati. Tegasna salatna awewe pi baitiha di imahna itu mar'ah afdolun eta leuwih utama min salatiha. Tinggalkeun tibatan salatna eta awewe ma'an nabi sallallahu alaihi wasallam. Awewe salat di imah leuwih hade daripada awewe salat jeung Kangjeng Nabi di masjid. Qala ngadau Kangjeng Nabi aqrabu ma ari pangcaket-caketna perkara takunu anu bukti saha almar'atu awewe min wajhi rabbiha tidak pangerana itu mar'ah idza kanat eta di mana-mana bukti mar'ah fi qori baitiha di jero imahna mar'ah wa inna sholata jeung sanyana salatna mar'ah fi sohni dariha di tengah-tengah imahna mar'ah afdalun
eta leuwih utama min sholatiha tibatan salatna mar'ah bil masjid di masjid. Ieu hiji salatna teh leuwih hade di imahna, di kamarna, di jero imah. Ya. Jero imah. Teh di jero imah maksudnya di kamar, di mushola umpama di imah, di tengah-tengah mangga eta leuwih hade daripada salat di masjid. Wa sholatuha jeung ari salatna mar'ah fi baitiha di imahna mar'ah afdalun leuwih hade fi sholatiha tibatan salatna si mar'ah fi sohniha di tengah-tengah imahna mar'ah fi sohni dariha tengah-tengah imahna mar'ah wa sholatuha jeung ari salatna mar'ah fi naon teh mahdaiha ai mahda teh kamar di jero kamar aya ruangan di jero ruangan gitu, ruangan tamu di ruangan tamu teh di ruangan tamu gitu. Arti teh. Hah? Ya tamu umum datang ke dia tamu khusus. Berarti kan ayat ruangan di dalam ruangan. Eta lamun di kamar mah itu asup ka kamar ngan di jero kamar teh aya di kamar anu rada khusus gitu tah. Ruangan jero ruangan. Makhluk teh. Muhdaiha afdalun eta leuwih utama min sholatiha tibatan salatna mar'ah fi baitiha di imahna mar'ah leuwih hade keneh dina tempat anu paling nyumput di imahna teu paling nyumput di imahna di kamarna teu di kamarna di tengah-tengah di tengah-tengah imah teh nomor terakhir naon sababna hade pisan awewe lamun salat teu katembong komo ku lalaki anu lain marham nu lain mahram hade mata adina teh wah di jero lain beuki luar di kamar leuwih hade daripada di tengah imah leuwih hade daripada di hareupeun imah jadi saena mah dilebat wal muhda'u jeung ari muhda bidomil mimi kalawan didomahkeun mimna baitun eta imah pi baitin di jero imah kamar di jero kamar wadalika jeung ari itu muhda lisutri eta pikeun tutup tilunya al faslur rabi'u ari pasal anu nomor kaopat pi bayani hurmati nadari rajuli eta ngajelaskeun dina haramna ningali lalaki ila nisa'i ka pirang-pirang awewe al ajnabiyati nu deungeun-deungeun maksudna nu lain mahram wal aksi jeung sabalikna haram lalaki ningali awewe nu lain mahram nya kitu di sabalikna haram awewe ningali lalaki nu lain mahram aina druhunna tegasna ningali na itu mar'ah ilaihi karojul pamamaka ari perkara yahrumu anu haram naon ru'yatuhu ningalina itu ma ala rajulikas kalalaki yahrumu eta haram naon ru'yatu ningalina itu ma alal mar'ati ka awewe min huti rajul wal murahiku jeung ari murahik bidalika jamanu murahik bidalika dina itu ma yahrumu karojuli eta seperti lalaki fayalzamu maka misti waliyahu kawalina itu murahek kainung bapana murahek naon manuhu nyegahna itu murahek minan nadhari tina ningali ilal ajnabiyati ka awewe deungeun-deungeun wayal jamu jeung misti ka ajnabiyah naon al ihtijabu gawe hahalang minhu ti itu murahik wakal mar'ati jeung eta tetap seperti awewe pikeun seperti awewe fi dzalika dina yalzamuha al amradu ari budak leutik al jamilu anu kasep al jamilul wajhi nu kasep wajahna ai ngomong-ngomong kasep teh sok kasinggung ai di ulah ente mah kasinggung lin kasinggung kadanya kitu deui fi nihayati dina kitab nihayah li Syekh Muhammad Al-Misri karyana Syekh Muhammad Al-Misri wa fi majang dina perkara waqo anu tumiba itu ma fihi dina nadhari minaj jajri tina nyegah ailman tegasna nyegah minal kitab tina Quran wal ahadis jeung pirang-pirang hadis
Wa yahrumu jeung haram ala rajuli kalalaki walau majbuban sanajan lalaki anu nyunyutna potong. Bedul. Sosisna geus di sosisna pot buntung. Majbuban dakarna potong. Wa khosian atawa nu dikabiri. Aya aduh kalebetan ucing. Wa aninan jeung anu peluh. Wa mukhnisan jeung nu siga wandu lalaki tapi kewani-wanitaan kitu tah. Bujurna teh. Gitu jadi tulang lunak. Wa hamman jeung pikun. Naon nadruhu ningalina rajul ila ajnabiyatin ka awe deungeun musyatahatin anu dipikah hayang atau make syahwat. Hatta ila wajihan nepikeun kana wajahna wa kafaiha jeung dua dampaleungeunna. Naonna dhahron tonggongna wa batnan jeung beteungna. Haram akurnya. Kalalaki rek nu dikabiri, rek nu peluh, rek anu bobogaanana potong, rek anu siga bencong, rek anu haman pikun meunang anggar. Oh jadi saya teh mah ada lalakina oge rada ka da sabelah kitu rada sabelah gitu. Jadi lamun tina beungeut wajah mun tina mun tina beungeut lalaki gitu. Tina ciri-ciri lalaki tapi tina lempang jeung tina ngomong awewe. Ani ngan karar itu tani rudet aing makanan jenis kana oge. Ya. Rudet anggar saya mah bae da sieu mah tuh lalaki oge siga awewe ieu tetep haram. Dan anggar posisina sebagai lalaki. Atos teh. Anggar lah lalaki masih ngalaku mah oge. Salama jenis kelamina lalaki tapi aya sifat kaawean bahkan cenderung kaaweana deket jeung awet tetep haram. Da lalaki. Pek edek mah. Beda deui lamun dioperasi. Sebetulna lamun ngudagkeun dioperasi deui, nah ieu teh jalma nu teu narimakeun kana kodrat pangeran. Jadi ku dioperasina ge geus dosa gede. Kasok cenah ieu mah pilihan hidup mah. Ieu. Mana mah ngobrol pilihan hidup teh nya. Sok bedakeun antara naon takdir ti pangeran jeung pilihan beda gitu. Takdir jeung pangeran jeung pilihan beda seperti kieu. Mana ari pilihan, takdir begitu dilahirkeun ente bisa milih teu ka kolot. Hah? Atau sugan salaki bisa minta ka kolot ka pangeran. Gusti mun bisa malah majikan urang teh lahirna jam 2 beurang euy. Bisa mah jam 2 beurang tanggal 10 umpamana teh. Heg mun bisa mah keur di imah, bari teu kudu ka dokter. Borojol sorangan teu sadar. Pokoknya mah geus lancar jaya kumaha Gusti, heg hayang lalaki kan teu bisa. Bener teh? Eta mah lain pilihan. Glek we jadi tah. Ternyata awewe jam 1 puting itunya, wah dan sebagainya. Eta mah takdir pangeran teu bisa. Tuluy jadi urang teh lalaki, begitu jadi lalaki ak dirobahkeun jadi awewe. Ai maneh jadi robah awewe make kudu di naon? Dioperasi. Ih pilihan hidup, ai sia. Pokokna teh naon cenah? Pilihan hidup. Teu nyambung. Jadi beda antara pilihan jeung takdir. Nah, wayahna. Jadi sabisa-bisa mah da aslina lalaki lari deukeutan. Na geus jelas da moal aya kanikmatan atuh. Masing ala pemake moal aya kanikmatan. Mun boga kanikmatan ku siga kitu berarti lalakina kurang normal. Kantos teh kelainan lalakina kurang normal. Sok ayeuna umpamana Risma di operasi bobogaanana. Jadi pentul korek nya panokol bedug. Ya, jadi naon cenah? Panokol bedug kawin jeung Najwa umpamana. Apa Najwa teh bawa Risma teh naon? Awewe. Tapi dirobah, tapi bogo Najwana teu normal. Akur jeung Rismana teu normal. Gitu. Masing aku mah ge moal. Ai kudu normal mah moal daek.
Gawat atuh maneh teh rek mah ka kamar teh. Soak kapan. Eta awewe isora gitu Agus. Aya nu dina naon nu dina TikTok naon. Nah siga kitu. Apa kabar? Gitu nih. Baik. Mana boleh si Agus. Soak atuh. Gitu tah. Mana bi teh? Wahwa jeung ari itu yahrumu al-mufta eta nu dipatwakeun naon bihi itu al. Lakin tetapi la lukila ditukil anil aksarina tina kalolobaanana pendapat naon hilun nadri halal ningali na ila dalika kana wajiha wa kafaiha. Amanadru rajuli anapun ai ningali na lalaki ila jaujati ka pamajikanna itu rajul wa amati jeung ka amatna rajul fi hali hayatin kullin dina tingkah kahirupana saban-saban saeji min humati jaujah jeung amat paja ijun maka eta anu meunang walau ma'awujudi maniin jeung sanajan sartana aya anu nyegah minal istimta'i tina ngalap suka qoribu zawali nu deukeut leungitna ka haidin saperti head waroh nin jeung digadekeun kade waroh haidin awewe maksudna mah haidin mah pamajikan atawa amat waroh nin jeung maksud digadekeun teh amat da moal aya pamajikan digadekeun coba sableng jelemaana urang keur teu boga duit lah pamajikan gadekeun we kapagadean gadekeun kapagadean pamajikan mayan lah jik tuh digadekeun pamajikan rudet di kilo teh kadinya sekalian pamajikan lakin tetapi na yukrau dimakruhkeun naon nadrul parji tuh sanajan salaki jeung pamajikan geus halal ari ningali parji pamajikan mah makruh muntong dideuleu ai parji mah lain deuleun colokeun bener aos nganaonannya ente boga parji tuluy kawin diplongkeun ku salaki digawean henteu daek teu henteu nya eta mah gaweaneun lain dipohayo melongkeun parji pokna teh urang paplong-plong aja henteu pelong-pelong mana jeung parji lain parji mah lain pelongkeun naoneun paculeun urekkeuneun hatta min nafsihi sehingga tina dirina itu rajul bila hajatin kalawan teu aya pangabutuh kajaba lamun aya pangabutuh aduh punten ieu teh parji nu anu abi asa kutongo ieu teh gampang milariankeun aya penyakit atau aya naon nya teu naon ari hajat mula bi khilafil mani kalawan beda jeung anu nyegah al batil zawali anu lila leungitna ka in tadat seperti gawe idah sa ajau jatuh pamajikan an sibhatin tinawati subhat payahrumu maka haram naon an-nadru ningalina ila makana perkara baina satriha di antara naon bujal warukbatiha jeung tuurna itu jaujah mar'ah duna goirihi teu disalianti itu sartiha warukbatiha kal maharimi seperti pirang-pirang mahram wal amati jeung amat al muzawijati anu dikawinkeun boga amat ngan dikawinkeun ka lalaki sejen kan ari amat mah maidun teh boga pamajikan sajabati boga pamajikan teh boga amat hamba sahaya nya eta mah amat mah ek digawean ku Mang Idun ge sah-sah wae tuluy ku Mang Idun ek digawekeun ka batur dikawinkeun ka laki batur pek bebas gitu. Bebas amanadaru anapun ari ningali li ajli nikahi karena arah-arah rek kawin paya juju maka menang itu nadru ila wajhi kana wajahna wal kafaini jeung kana dua palengeuna pakot tungkul di mana-mana rek kawin ka hiji awewe dicadar abi yang ningali heula oh punten abi sanes marah kapan aing rek kawin ka ente bisi begitu dibuka tuluy kumisan lieur kapan aing teh sok buka heula menang tenang meh terang oh iya bojo abdi hiji bisi pahiri duka bisi hanyakal ngerasa kecewa kapan air rumah tangga mah rek saumur umur hanyakal kecewa kan nek nanaonan pakot wungkul
minal hurrati ti awewe merdeka tu tinu merdeka meunang wa ila majeng tepan kana perkara ada nu ngalianan itu kana perkara baina surati warukbah antara bujal jeung tuur minal amati ti amat wa yajuju jeung meunang naon an-nadharu ningali ilal ajnabiyati ka awewe deungeun-deungeun lain mahram fil wajhi dina wajhna pakot tungkuli sahadati kana pikeun nyaksi wal muamalati jeung muamalah wa ilal amati jeung ka amat siga contoh rek jual beuli meuli ka pasar ka mana ka warung tapi di tutupan ya ini kalau ditutupan mah meser kurang duitna bari teu apal ieu teh saha oh naman ari geus ka maklumah selesai oh ieu si ieu tinggal ditagih hengke ieu mah teu apal saha-sahana anyar ka karek barang beuli ditutupan mah meser sanaon serokok sabaraha bungkus 4 bungkus aduh iya atosna nyanak sabungkus kayak nu 3 bungkusna kapan teh katingali ieu oh mangga wa urang menta dibuka punten hayang dibuka heula naonna cadarna atau napi maskerna oh punten sasmaran kang nyaksi abdi engke upami teh katutupan kieu abdi teh terang abdi kedah nagih ka mana buka beungeut kedok bukakeun oh terang mun tos terang ayeuna mah tuh kan enak coba lamun ditutupan leo semantog tingkah mana mendi hoyo di kurilingan ayeuna make cadar manes ya tadinya nu barang beuli ka urang lain udah jelas gitu udah jelas wa ilal amati jeung ka ambat idal isyroiha dina nalika meulina itu amat fi madina perkara ada anu ngalianan itu mah al aurata kana aurat min dohiril badani dina dohir badan wa yajuzu jeung meunang naon an-nadru ningali ilal ajnabiyati ka awewe deungeun-deungeun wa masuha jeung nyabakna itu ajnabiyah lil mudawati pikeun ngobatan aya lalaki rek ngobatan wewe dicabak meunang ngan keheula aya syaratna fil mawadi dina pirang-pirang tempat allati anu yahtajunu mikabutu itu rajul ilaiha kana mawadi walau parjan jeung sanajan eta kana parjina bisarti huduriman kalawan syarat hadirna jalma yamna'u anu nyegah itu man al khulwata kana nyorangan min mahromin buktina ti mahram wa nahwi jeung saumpamana mahram wa bisarti pak di jinsin jeung kalawan syarat eueuhna jinis mualijin anu nyebat anu ngobatan mualijin anu ngobatan jadi kieu rek berobat ya nu mawi abdi ngawartosan nya ya ngawartosan sadayana terutami dicarogeun jeung caroge isuk pageto umpamana atawa anjeunnya awewe hamil rata-rata kapan dokter teh sok aya awewe sok aya lalaki lamun anjeun hamil diusahakeun dokterna dokter awewe naon cenah dokterna dokter awewe kecuali eueuh da eueuh atuh kumaha neangan aya di Bandung mah nya urang ayeuna teu kuat rek ka juru ayeuna ka Bandung heula can macet can ditilang geus riweuh bae teu naon ku lalaki teu naon syarat kudu dibarengan ku mahramna ku saha ku salakina ya atawa ku adina atawa ku lanceukna ulah nepikeun ka nyorangan we jeung saha jeung dokter teu meunang kahartos teu tah ku perawat teu naon mahram keneh mahram haram dikawin kan awe ka awe haram ngawinna nya ku perawat teu naon disarengan lah eta diantawisna sanajan rek ngomekeun atawa rek ngobatan kana parjina salah satuna ulah waka jauh-jauh ngobatan kana parjina rek ngajuru kan kaluar tina parji sok heku dokter lalaki kan ngimutna kieu urang teh keheulaanan pamajikan aing dideuleu ku batur kados teh
kehilaanan pamajikan urang di dieu ku batur. Teu jauh beda meureun ente boga salaki ente dibenerkeun da karna ku awe batur. Cuk ente teh aduh mustakmal. Aduh urut ya. Nah kan gitu. Jadi sabisa-bisa salagi aya dokter awe ka mana? Ka awewe. Lalaki kala lalaki. Tak bapak mah ibu neangan teh dokter awewe. Rahim tenangan dokter awe hiji butung kapanan kadang-kadang diusapan ke waktu hamil teh make obat ai kudu awewe mah urang teh masih ditinggalkeun oge ke jero sorangan nya coba lamun kula laki bawa-bawa ke di jero teh keur dugem se kumaha bodoh teh nah hartos teh cenah ada atos wios komo darurat mah bagus teu kuat di dokter kecuali kadinya lamun urang kudu mangkat kawe can ngarti can kumaha-kumaha keun teh naon barengan. Hartosnya. Wa yajuju jeung ninga jeung meunang naon annadharu ningali sakedeung deui ilaiha ka ajnabiyah. Aidon deui li ta'limil wajibi pikeun ngawurukanaan wajib pakot tungkul alaiha ka itu ajnabiyah kama seperti perkara qala nu nyariosukeun itu masa subki Imam Subki. Wa ghairuhu jeung salian tina druyajuj wa ghairuhu jeung salian Imam Subki wa dalika jeung ari itu yajuju nadru ilaiha ing dampak diman eta dina nalika una jama yu alimu anu ngawurukan siman ha ka itu ajnabiyah minal mahari miti pirang-pirang mahram wan nisa jeung pirang-pirang awe kiasan karena niaskeun alal mudawati kana ngobatan wa inda ta'assuri ta'limi jeung karena hesena nu ngawurukan min waroi hijabin di setukangeun hijab wala yajuju jeung teu meunang naon annadru ningali ilaiha ka itu ajnabiyah li ajli ta'limil mandubi karena arah-arah ngajarkeun nu disunatkeun bihilaf bil amrodi kalawan beda jeung budak leutik faya juzu maka meunang naon annadru ningali ilaihi ka itu amrod li ajlihi karena arah-arahna taklimul mandub kada kantenan sami wae bi syarhi nihayat dina kitab syarah nihaya li Syekh Muhammad Al-Misri karyana Syekh Muhammad Al-Misri alal goyati netepan kana kitab goyah li Abi Suja karyana Abi Suja pun sakitu heula ieu mah neme outline name daftar isi ya name daftar isi ku daftar isi wae oge wah ya ku daftar isi wae urang geus kabayang berarti hakna kumaha bentukna kumaha carana kumaha dan lain sebagainya ya mudah-mudahan anu manfaatna tepatna laraskeun diri anu kacaletot duaan jami'an Allahumma inni a'udzubika min ilmin la yanfa'u wa min qalbin la yakhsha'u wa min nafsin la tashba'u wa min da'watin la yustajabu laha